Mang kemana? Naon sia budak beungang? Ah, goblok. Nanya bener-bener. Eh, tanek neang balong. Riweuh sia mah. Hayang ngilu mang euy. Sudi ah moal sia mah. Bedegong, bengal deh. Oh, bengal. Atuh mang moal bengal ayeuna mah. Sudi ah. Ah, goblok tuturkeun ah. Ih, Mang. Mang, hei. Sia riweuh. Mang. Hayang ngilu Mang. Ayo ah, bedegong gerak cicing. Ngilu. Mang, ampura uing kamari nya, Mang. Heeh, heeh. Ampura nya. Itu jadi budak mah. Ampura nya, nya, nya. Ampura heuh. Mang, ieu balong isina naon ieu? Ganas sia. Na lauk atuh. Heuh, laukna naon? Nah, mas aya, jair aya ai maneh. Eh, beunghar si Amang euy, eluk emasan. Eh, suratan teu, Mang? Surat naon ai maneh? Apan eta lauk emas? Ah, udah kucubung sia mah, goblok. Lauk emas aya suratan. Bukan edan. Ai Adi ka mana, Mang? Saha? Eh, tah si budak. Eh, sia gagabah ka adi aing nyebut si budak. Nah, si Dika sia nyebut budak ka si Dika. Lain. Da saha atuh ai maneh? Eta si Wawan. Nah, ada lain adi aing eta mah. Riweuh sia mah. Baledog si aing mah balongna. Ih, ka budak gobloknya. Kieu tah mawa budak edan teh. Segala dibalangkeun. Lebok sia tah modar-modar lauk teh. Kenahan siapa dia eh? Aturan ah. Ini aya Sudi euy, jeburkeun ah. Anjing, sia goblok. Hampura deh teu kahaja. Sia goblok ka dia. Ampun.